Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Al-ayah. Hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah dengan segala anugerah yang telah Allah limpahkan kepada kita masih diberi kesehatan dan kesempatan sehingga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala hadir dalam majelis ini untuk memperbaharui nikmat iman yang telah Allah anugerahkan kepada kita sebagai wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tema yang akan dihantarkan dikupas pada kesempatan ini itu mengambil tema bersyukur kepada orang tua. Namun sebelum itu, mari kita lihat bagaimana Al-Quran atau Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada kita kaitan bermuamalah kepada orang tua. Jadi kalau diperhatikan di dalam Al-Quran, bentuk perintah di dalam Al-Quran yang berkaitan dengan berbakti, berbuat baik kepada orang tua itu setidaknya menggunakan 3 bentuk. Yang pertama adalah perintah ibadah, ya. Dikatakan menggunakan kata ibadah dulu, seperti yang tadi disampaikan pada muqaddimah yang ada di dalam surat An-Nisa ayat 36. Di sana Allah berfirman, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Jadi berbakti kepada orang tua dikaitkan dengan ibadah. Beribadahlah kalian kepada Allah, jangan menyekutukannya dengan sesuatu pun, wabil walidaini ihsana, dan kepada ibu bapak hendaklah kalian berbuat ihsan, berbuat baik. Yang kedua adalah menggunakan kata qadha, seperti dicantumkan di dalam surat Al-Isra surat 17 ayat 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah telah mengqadhakan, menetapkan, mewajibkan, ya, wa qadha rabbuka, Tuhanmu telah menetapkan, mewajibkan, Allah ta'budu illa iyahu, agar kalian tidak menyembah kecuali hanya kepadanya, wabil walidaini ihsana, dan hendaklah kalian berbakti, berbuat baik kepada ibu bapak kalian. Dan yang ketiga bentuk perintahnya itu menggunakan kata wasiat, seperti yang ada di dalam surat Luqman ayat 14 yang nanti menjadi tema pokok di dalam pembahasan sekarang. Allah berfirman, wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkurli waliwalidaik ilayyal masir. Kami telah mewasiatkan, mewajibkan kepada al-insan, manusia, hendaklah berbuat baik kepada ibu bapaknya. Kenapa? Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan sulit dan tambah sulit, wa fisaluhu fi amain, dan menyapihnya selama 2 tahun. Anishkurli, agar kamu bersyukur kepadaku, bersyukur kepada Allah,
wali walidaik, dan agar kamu bersyukur kepada ibu bapak kamu, ilayal masir, hanya kepadakulah tempat kembali. Atau di dalam ayat lain, kalau tidak salah di dalam surat Al-Ahqaf, surat keberapa Bu? Surat Al-Ahqaf teh 45 majasiyah Bu, 4 genep ya, kurang hiji Bu, lumayan lah sakitu ge. Nah, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha, ya gitu. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra hatta idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sana qala rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Tah gitu. Jadi bentuk perintahnya itu ada berapa Bu? Aya sabriji? Ayat 3. Anu kahiji naon? Ibadah. Jadi berbakti kepada orang tua dikaitkan dengan apa? Ibadah. Yang kedua qada. Yang ketiga wasiat. Nah meni seur-seur teuing. Itu. Padahal sholat kan cuma satu Bu. Sholat itu apa? Aqimus sholah, dengan qiyam saja Bu sholat itu. Kalau zakat al-ita, ya, wa atuz zakah. Kalau saum kitabah kutibah alaikumus syiyam. Kalau haji wa atimul hajja wal umrata lillahnya. Itu dengan apa? Kata penyempurnaan. Tapi berbakti kepada orang tua, nah, kalimat penghantar yang menunjukkan kewajibannya menggunakan 3 hal, ya. Yang pertama itu adalah menggunakan kata ibadah, yang kedua menggunakan kata qada, dan yang ketiga menggunakan kata wasiat. Apa sih maksudnya ketika berbakti kepada orang tua, ya? Jadi berbakti kepada orang tua menggunakan kata ibadah. Tadi dalam surat apa Bu? An-Nisa, ya. Nah, kata ibadah itu di dalam surat An-Nisa ayat 36, ya. Di sana menggunakan kata ibadah, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Jadi berbakti kepada orang tua itu merupakan ibadah. Ya, jadi kalau kita perhatikan ayat tersebut, Allah perintahkan kita untuk ibadah. Ibadah itu kan kita tahu ada mahdoh, ada ghair mahdoh. Ya, ada vertikal, ada horizontal. Berhubungan langsung dengan Allah, ada bagaimana muamalah terhadap sesama manusia. Kalau kaitan dengan Allah, cukup bahasanya wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Kamu beribadah kepada Allah, ada syarat utamanya apa? Wa la tusyriku bihi syai'a. Jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu pun dan sekecil apapun. Ya, yaitu yang saya pahami dari kata syai'an itu adalah dengan sesuatu pun dan sekecil apapun, tidak boleh kita menyekutukan Allah. Kalau kita bisa menjaga ini, ya, beribadah kepada Allah dan tidak menyekutukannya sedikit pun dengan sesuatu pun, mudah-mudahan menjadi kelompok yang 70.000 orang masuk surga bighairi hisabin wala azabin. Masuk surga itu tanpa hisab, tanpa azab. Cuma syaratnya itu. Berat nggak Bu? Nah, beratnya. Air bagian tinu syirik ya Nes? Ria? Syirik sahur saha? Sahur Rasul pan? Asyirkul asgor pan diatanya? Syirik? Syirik. Pernah orang ibadah ria? Atau mineng? Ya, gitu. Gitu. Kau mau pada di sodakoh hayang kata ngargu batu. Tapi kan bae mengkene sodakoh hayang kata ngargu batu dari berarti sodakoh. Kenapa? Karena berbuat baik itu nikmat.
Sedekah itu membuat senang, gembira, wajar, ilahar eta teh. Kadi ngalempeng we niatna, mudah-mudahan we kitu sapoe 100 kali sedekah ya hiji itu nu ikhlasna nya. Kitu. Unggal ka dieu kali Yakub nyumbang ka masjid, unggal ka dieu kali Yakub nyumbang, ada gancang beres pan nya. Aya hiji teh nu ikhlas mah. Imah abi macan ikhlas mau ka nyumbang tah ulah gitu. Ya, itu ibadah. Nah, ibadah pun ada ibadah yang sifatnya horizontal. Siapa yang pertama harus kita lakukan dalam ibadah yang horizontal itu? Sesama manusia. Wabil walidaini ihsana. Yaitu dengan berbuat baik kepada ibu bapak kita. Maka bahasanya ketika ibadah kepada orang tua itu menggunakan kata ihsan. Nanti kita bahas. Hanya di sini menunjukkan, yang ingin saya tunjukkan di sini, berbakti kepada orang tua itu ibadah. Kalau ibadah, dapat pahala nggak? Dapat pahala. Karena yang namanya ibadah itu kan at-taqarrubu ilallahi ta'ala bimtisali awamirihi wajtinabi nawahihi wala amali bima adina bihi syari'. Yang namanya ibadah itu berarti apa? Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita mendekatkan diri kepada Allah? Kata tadi ibadah yang utama, sholat. Nah, terhadap sesama manusia Allah menyebutkan wabil walidaini ihsana. Jadi ketika kita berbuat baik kepada orang tua, itu ada salah satu cara ya, bagi kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah, maka berbakti kepada orang tua dikatakan ibadah, ketaatan kepada Allah karena Allah yang memerintahkan. Ketika kita melaksanakan perintah Allah, pantas dalam menang pahala. Pantas nggak kalau mendapatkan cinta Allah? Pantas nggak kalau mendapatkan ridho Allah? Nah, kari orang bener we ngelakuan anak-anak gitu. Nah, itu kenapa katanya ibadah. Yang kedua, tadi menggunakan kata apa, Bu? Silap deui. Qada. Qada teh naon? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Qada itu ketetapan, ketentuan. Kan di antara rukun iman itu yang ketujuh apa? Oh ya, kasih beri atuh. Oh kagenep, naon anu kagenep teh, Bu? Nah, iman kana qada jeung qada. Berarti qada itu apa? Ketentuan, ketetapan, kepastian yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa sih berbakti kepada orang tua dikatakan qada? Saya pahaminya begini, daek da urang teh anger kudu nyieun hade ka indung jeung ka bapa. Ya. Ketika tadi mananya ibadah itu adalah taat kepada Allah, mendatangkan pahala. Ketika menggunakan kata qada menunjukkan mau tidak mau, bagaimanapun keadaan orang tua kita itu tidak menggugurkan, tidak melepaskan kewajiban kita untuk berbakti kepada orang tua. Geus ti dituna, geus kuduna seperti kita, kenapa harus beribadah kepada Allah? Geus katang tuanan, kuduna kitu urang teh ibadah ka Gusti Allah. Karena memang manusia ditetapkan oleh Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Jadi mau tidak mau manusia itu harus beribadah kepada Allah. Kata Jainuddin MZ, kalau kamu tidak mau beribadah, silakan kamu tinggal di kolong langit selain kolong langit Gusti Allah. Aya teu? Amal aya. Jika sakuduna sudah seharusnya kemestian manusia itu beribadah kepada Allah, karena manusia memang diperintahkan untuk beribadah. Geus tirituna kudu ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi nu diperintah salat teh saha? Jin jeung manusia kitunya. Ari setan diperintah salat teu. Perintah salat teh setan. Mata kula si Nabi lu sholat di masjid setan teh ayo mah dibawa asup atuh setan teh ka masjid. Ya,
eta make spasi salatna. Digeran itu setan tah make spasi pan nya salatna teh. Saur saha eta teh setan milu salat. Saur Rasul, lamun orang salatna make spasi nya saur Rasulullah, setan teh sasaleket hayang milu salat. Rek bener salat lain, rek ngaganggu kanu keur salat gitu. Lain syukur alhamdulillah setan naik milu salat. Lain gitu. Nya rek ngaganggu kanu keur salat. Sakitu geus rapat tuh bae pan urang teh loba kaganggu keur salat teh inget kana beasan boga. Karena kasusah, kamu geus nyeri ku salaki. Ya. Nah, kembali tadi. Nah, berbakti kepada orang tua, kenapa katakan kalau mau tidak mau harus? Misalkan begini, atuh dah abdi mah teh diurus ku si mate baheula, asa dipicin. Nah, gugur kewajiban berbakti kepada orang tua. Gugur teu? Teu nya. Terus saya tetap wajib berbakti kepada orang tua mah. Da abdi mah teh diurus ku si mate ku si bapa teh, da puku budakna loba aya 10, abdi mah dititipkeun, dibikeun ka batur. Gitu. Tara dibere jajan, pilih kasih si mate. Gugur lah kewajibannya? Tidak. Nah, daek teu daek geus kudu nah. Harus kita itu berbakti kepada orang tua. Ya. Tak ada satu hal pun yang menyebabkan kita keluar dari kewajiban berbakti kepada orang tua. Kemaluan beda agama, sama. Meskipun orang tua kita misalkan kafir, beda agama, apakah menggugurkan kewajiban berbuat baik? Tidak. Hanya yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa in jahadaka lam tusyrika bi syai'an, ya. Fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Yang enggak boleh diikuti itu adalah perbuatan maksiat kepada Allahnya, ngajak-ngajak kemusyrikan. Tapi di dalam muamalah kita anak terhadap orang tua tetap harus baik. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, mata kodo tah kahadean ka orang tua teh ka indung jeung ka bapa. Ya, tidak ada yang melepaskan kewajiban itu. Malahan punten, nanti di dalam ajaran agama Brahman, ya, itu menjadi syarat taubat loh, ya. Syarat taubat, lo meloba dosa loba kasus itu teh aya keneh indung sok buru munyungan kanu jadi indung. Ya. Gitu dina agama Brahman mah diwasu sampean ibu nate sing bersih gitunya caina diuyup engke teh ya. Jadi itu eta agama batur. Urang diperintahkeun kitu teu teu sing hade we gitu kan. Ieu mah pedah al jannatu tahta aqdamil ummahat. Unggal lebaran teh munyungan ka indung nyiapkeun cai dina baskom diwasu sampean ibu nate. Lain kitu bae jeung datang teh setahun sakali eta teh ya. Sakur mawa kueh kongguhan sakaleng, ari balik mawa beah sakarung cau saturuy, nya lauk can hayam geus dipuncit sabariji garaja, hari mere duit ngan 100.000 gara. Datang teh geus diteleponan 10 kali, eta ge lamun dari telepon mah datang atuh. Ya. Manukannya ka indung. Nah, itu qada, ya. Yang ketiga tadi disebutkan apa? Wasiat. Kenapa menggunakan kata wasiat? Menggunakan kata wasiat menunjukkan bahwasanya ibadah berbakti kepada orang tua, berbuat baik kepada orang tua itu satu ibadah yang dilakukan tidak cukup sekali, tapi kewajiban sepanjang hayat. Salila urang hirup, urang teh tetap wajib hukumna hade kanu jadi indung jeung bapa. Berbakti kepada orang tua meskipun orang tua kita telah meninggal, tetap itu wasiat, ya. Jadi kata wasiat itu menunjukkan itu kewajiban yang dilakukan nggak cukup sekali. Kita jangan pernah merasa puas setelah selesai berbakti kepada orang tua. Da Gusti pangmeulikeun imah,
geus dipanglikeun mobil, geus dipanghajikeun, geus kabayar nyeun kahadean ka indung jeung ka babat teh. Kabayar teh acan, teu acan. Geletuk we maot indung jeung bapak teh, alhamdulillah teu riweuh. Kudu ngadagoan ngemitan keur gering. Doraka. Itu. Kadang kan faktanya di lapangan kalau ada ibunya sakit sok parasea barudak teh. Parasea naon? Giliran cenah. Giliran ngemitan gitu. Da abi teh seueur kasibukan atuh si teteh dican ka dieu keneh wae gitu. Parasea eta saadi jeung salanceuk teh sok keluarga urusan nungguan indung. Ya, ngurus indung atau ngurus bapak ini parasea eta teh. Mata kita hebat nu jadi indung teh. Indung hiji bisa ngurus budak 10, budak 10 teh bisa ngurus indung hiji. Laras gitu. Orang tua itu perhatiannya itu full terhadap anak-anaknya. Ya. Anak-anaknya sudah dewasa, sudah rumah tangga, danger we pan janten emutan nu jadi ibu ramananya. Itu gede ku gede nak rumah tangga ku rumah tangga nak melangkeun ngamelangkeun kanu jadi anak teh nari anak sarua kitu ka indung jeung ka bapak. Nelpon ge sabulan sakali indung geus rindu mananya si teteh teh acan nelpon bae. Ieu sakitu deukeut bi teu ngelol-ngelol geura Gusti. Nya. Menganing pan geus kolot mah geura balik deui jenisnya duaan deui gugulutukan imah sakitu lega oge. Matak bunga lamun seug aya incu datang teh nya bunga eta teh ya. Tapi perhatian kita kepada orang tua jangan pernah terputus, jangan pernah kita itu telah selesai, jangan pernah merasa puas telah berbuat baik kepada orang tua. Nah ini 3 hal di dalam Al-Quran ya. Jadi bentuk perintahnya itu menggunakan 3 kalimat. Yang pertama ibadah, yang kedua qada, yang ketiga wasiat. Ibadah menunjukkan apa? Ketaatan kepada Allah, ngadatangkeun pahala. Qada menunjukkan apa? Kewajiban yang tidak akan terlepas, mau tidak mau kita harus berbakti kepada orang tua. Wasiat menunjukkan apa? Jangan pernah merasa puas kita itu telah berbuat baik kepada orang tua. Tah eta bentuk parentahna. Berikutnya isi perintahnya apa? Nah isi perintahnya itu ada 3 level ya. Ada menggunakan kata syukur, ada menggunakan kata ihsan, dan nanti dalam hadis menggunakan kata albir ya. Kata syukur, nah nanti yang kita bahas yaitu seperti di dalam surat Luqman ayat 14, anishkurli wali walidayk ya. Yang kedua adalah kata apa? Ihsan. Dan ketiga adalah kata albir. Syukur berarti berusaha membalas yang sebanding, yang setimpal. Kalau ihsan berusaha membalas lebih baik lagi. Kalau albir berkelanjutan di dalam melakukan kebaikan. Ya. Tah kitu parentahna eusi parentahna aya 3. Anu kahiji syukur. Syukur teh membalas yang sebanding. Yang kedua ihsan ya. Itu membalas lebih baik. Kalau albir itu seperti kata wasiat yang terus berkelanjutan kita melakukan kebaikan, bahkan melanjutkan kebaikan-kebaikan orang tua kita. Nah itu albir. Dan nanti berdasarkan petunjuk Rasulullah SAW, kita mengajarkan berbakti kepada orang tua itu bukan hanya sekedar dengan kata-kata, tapi harus didemonstrasikan. Ya. Rasul menyebutkan baru abaakum tabarrukum abnaukum. Hendaklah kalian berbakti kepada orang tua kalian. Demonstrasikan kamu itu berbakti, berbuat baik kepada orang tua kalian. Nanti anak-anak kalian pun akan berbakti kepada kalian. Menggunakan kata albir tadi.
Nah, kita baru level yang paling bawah dulu Bu, level syukur. Ya, yang kita bahas berusaha membalas yang sebanding tiasa teu. Tanya, kumaha atunya? Berarti membalas yang sebanding teh hiji pengorbanan, perhatian, bisa enggak? Hese eta terek syukur teh. Ya. Syukur kepada orang tua saja, level syukur ya, itu sudah sulit. Nah, kita kisahkan dulu salah seorang yang dikisahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, kaitan berbakti kepada orang tua, yaitu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hidup sebatang kara, tinggal hanya dengan ibunya saja. Ibunya itu sudah lumpuh, bajeng Uwais teh budugan, budug seawak-awak, ya. Nanti disisakan oleh Allah kesembuhan itu, ada sisa di tanda di tangannya, ya. Jadi Uwais Al-Qarni sendirian mengurus ibunya. Hidungnya teh jadi orok jang Uwais Al-Qarni mah. Dan Uwais Al-Qarni tidak pernah membantah, menolak apa yang diinginkan oleh ibunya. Jadi parentah teh mangga sumuhun insyaallah gitu tah Uwais Al-Qarni teh. Ya, ngajaga eta itu Uwais Al-Qarni, tidak terkenal di bumi tapi terkenal di langit, doanya itu diijabah. Coba sekarang kita, pernahkah kita membantah kepada orang tua? Neng pangmasyarkeun yuk keheula. Tah, pernah teu? Atau sering? Gitu. Ayeuna kolot keur neng enggal ka dieu keheula tah Uwais Al-Qarni mah teu kitu, mangga sumuhun insyaallah labaik wa sa'daik tah kitu. Uwais Al-Qarni mah sesibuk apapun, ketika ibunya memerlukan dirinya, maka Uwais Al-Qarni mementingkan ibunya gitu. Sampai satu saat Uwais Al-Qarni bertanya, ya, mak pengen apa lagi sih mak teh? Cek indungna, wes mak teh hayang ibadah haji ka Mekah. Uwais Al-Qarni miskin, tinggal di gubuk. Kebeg, tapi dah tadi mangga mah insya Allah siap. Padahal bumina tadi mah di Yaman itu teh duikeun ka ditu ka Mekah teh pan tebih teh, ya. Akhirnya Uwais Al-Qarni merencanakan untuk keberangkatan ibunya. Kudu boga modal jeung bekalnya, kekuatan fisik, ya. Uwais Al-Qarni teh ngukut sapi. Eta sapi mek diangon dibawa ka Tagalan teh lain ditungtun, tapi dipanggul. Latihan fisik eta teh, ya. 6 bulan bareng dikitukeun terusnya, ya. Di kandang bawa ke Tagalan dipanggul, baliknya dipanggul, Pak. Latihan fisik eta 6 bulan lumayan, Pak. Sok cobaan gerak. Ya, gitu. Atuh ulah manggul sapi, manggul pamajikan we atuh. Ya, itu ngaromantisan, ya. Gitu. Genep sasi bareng tak kitu lamun daetang mah kira-kiranya. Singkat cerita ya berangkatlah melaksanakan ibadah haji, menggendong ibunya, geus latihan fisik teh ya. Sapina dijual panjang bekal di jalan, ya. Gitu. Ketika sudah melaksanakan ibadah haji, bertemu dengan seorang sahabat menceritakan mengenai apa yang dilakukannya, bertanya, apakah apa yang aku lakukan ini sudah bisa membalas kebaikan orang tua untukku? Dijawab sahabat teh henteu. Kenapa? Karena ada seorang sahabat pun bertanya seperti itu kepada Rasulullah SAW. Jawaban Rasul sama seperti itu, tidak. Cik ada kehadean orang ka indung jeung ka bapak tos sapertos Uwais Al-Qarni. Gitu. Sering sumuhuna atawa kelana. Nah, gitu. Ya. Maka kenapa Rasulullah SAW pernah mengingatkan kepada kita, rogi manfun. Maksudnya apa? Orang itu hina, tersungkur, ya, nyuksuk ta irungna teh menunjukkan kehinaan.
Siapa orang yang hina tersebut? Orang yang hina tersebut adalah mereka yang masih memiliki orang tua, baik satu atau dua-duanya, telah lanjut usia, geus rerempo, geus ripuh, namun dia tidak memperoleh surga dengannya. Jadi bagja anu dinten ieu masih keneh ngagaduhan ibu atanapi rama nu ripuh tah uruseun eta teh pantos surga. Teu dihayang-hayang pan eta teh nya. Nah itu meni cicing di imah urang sakitu budak teh loba. Imah teh leutik teu si teteh we atuh imah aja balega budak nangan dua me di urang ieu teh. Ih teu apa kayaan si emak teh nya. Suka mengeluh kadang kan kita gitu. Ya. Mata kata kumaha? Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Cobalah saling menolong. Ya, semua keluarga itu. Jika orang tua kita memilih ya tinggal di salah seorang saudara kita, bantuan tah dulu urang teh dari nya ngurus anak, ngurus laki, ngurus indung deui, ripuh teu. Ripuh. Paling geus kolot ya bab pikun pan pohoan ya babelikan. Di pasean teh unggal poe. Ngapain di pasean teh? Nih saya cerita. Teman saya punya ya pekerja gitu kan, icalan disebutnya icalan eta dan iklan mabasa urun 2 tahun dagang mabasana teh nah balik ka lembur erek ngurus indung gitu, balik ka lembur erek ngurus indung geus rapat cenah sakeula warga dak diurus kumanehna aya saya boga anak kumaha pamajikan ditanggung oleh keluarganya yang lain gitu ya. Sok eta mengurus indung weh cicing di lembur teu kudu usaha budak disakolakeun dibiayaan itu resiko tah disadiakeun kitu kuduna ieu mah gadon ngahihi leudan geura sapopoe teh pan ripuh eta teh kajeun nganjang geus ieu si mah dikumahakeun mun kan kieu carekan ceurik eta teh ngurus teh maneh mah datang teh ngan saminggu sakali kitu ge lamun ditelepon yang harapan apa itu apa aku maka rupa karipu kasusahna cik atuh ulang ngahileuda ya itu kamu geus poan mata tuang teh can nyata can diberi dahar di suku padahal geus 2 kali ya ngambok nah si mat can pasan tuang ieu teh kumaha tahu laki itu atuh ya. Yuk kita saling menjaga keikhlasan masing-masing. Peperihun urang teh teu katempatan. Atuh tong ngahileudan ka dulur urang nu katempatan. Ngara urang ge kabagian jatah pisurgaeunana. Itu. Ya. Da sok milih pannya teh itu da. Hayang teh di dinya we geura teu ka harti atuh. Ya. Nah itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal yang lainnya ikut berpartisipasi bagaimana menjaga keikhlasan saudara jangan ditempati oleh ibunya atau bapaknya. Pisurgaeun tah urang teh entong jadi jalma anu tadi rogi maan pun orang yang hina dan tersungkur teu meunang pisurgaeun ngadon nyarekan we ka dulur teh. Ya. Parmi sebar duit tah itu ieu kan kadang pada udah ngepeulan duit ka indung teh aya datang incu dibaikeun ka incu nya sugan teh 10.000 pal 100.000 oh atoh we incu teh ya si batu duit teh geus beak deui pasea tuh disangka dicokot ku nu ngurusna di ditu di Lebak eta mah dongeng gitu teh di dieu mah henteu teu aya nu kitu di dieu mah tepat pas benten tah eta ya jadi aya anugerah ti Gusti Allah ya. Nah tadi Uwais Al-Qarni tapi tetap saja seperti itu dia tidak pernah berputus asa untuk senantiasa berbakti kepada orang tuanya sehingga doanya itu dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan itu dinyatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dengan hitung-hitungan matematika sulit kita itu
Ya, untuk level syukur saja sulit. Ya, membalas yang sebanding. Apakah harta kita, apakah perhatian kita, pengorbanan kita sulit untuk membalas yang sebanding. Ngan untuk orang teh gaduh Gusti Allah nu maha welas nu maha asih. Maparin cara ka urang kumaha carana sangka urang teh hade ka indung jeung ka bapa. Di sini saya sampaikan bagaimana kita itu bersyukur kepada orang tua, ya, berterima kasih atas segala kebaikan orang tua. Ulah ngaleungit karena kehadean indung jeung bapa urang. Apa kebaikannya? Kebaikannya adalah ibu kita itu ridho, ya, mengandung kita, ya. Paha bawa keadaan kasusah ripuh pan harita teh matak digambarkeun berina Al-Qur'an teh pan hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Itu diantara kebaikan. Jangan melupakan kebaikan orang tua, ya. Jangan melupakan kebaikan ibu kita yang mau mengandung kita selama 9 bulan. Ripuh teh ripuh ngan kabayar teh Bu eta karipuh teh kabayar pan brojol oa pan poho kana kasusahna poho eta ku oa brojol hawa teh leungit teh kasusah teh padahal keur hamil ripuh teh ripuh ceuk saha teu ripuh nu nempona ge ripuh gitu nu nempona ge ripuh ieu pamajikan itu nu jadi lintuh kieu nya. Lumpang nage ngadedon kieu itu kan hese dajak lompat gitu. Jadi tidak menarik lagi itu istrinya itu. Eta aya dina sinetron baheula si Budiman ban gitu. Duh nih istri gue nih kitu tah nya. Tau boraha anu ngalaman anu nempokeun age ngaripuhkeun. Ketempo paripuhna teh. Ya Allah memang menggambarkan seperti itu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Wadatu kurha wa amruhu kurha, merepotkan. Tapi itu semua terbayar ketika anak itu lahir. Coba kalau kan ada kejadian, ya baru hamil saja sudah digugurkannya, kan gitu. Borojo dipaehan, aya nu kitu, aya Gusti. Para menang hese eta teh anugerah ti Gusti Allah. Nah, ieu anugerah ti Gusti Allah teh pamere ti Gusti Allah mending dilaurakeun ieu amanah teh. Ya. Makanya saya sarankan bagi yang baru menikah jangan dulu buka program KB. Atuh ieu keur kuliah kenekeun bae atuh sakola bari nyeun budak. Ya. Itu bisi kumaha ke KB panahirna mah 5 tahun, 10 tahun kosong geus hayang boga budak dabongan geus disaatkeun mimitina. Ya, keun we nya sabrakna ti Gusti Allah, ya, karena anak itu adalah anugerah. Nah, orang tua syukur kepada orang, jangan pernah melupakan kebaikan orang tua kita. Setidaknya apa? Kebaikan ibu kita itu mau mengandung kita. Atau dabete atau boga indung teh meuni miskin, bawa teh miskin gitu, kaduhung dilahirkeun ka alam dunya. Aya pan anu kitunya, anu gopur. Nah, itu da abi mah minta dilahirkeun atuh. Itu sampai kan ada aliran seperti itu di Eropa mah geus aya. Ya. Gitu. Menolak gitu kan. Saya kan tidak minta dilahirkan. Gitu. Padahal orang digubrakeun dilahirkeun ka alam dunya teh kudu syukur karena kita itu termasuk makhluk-makhluk pilihan yang Allah ciptakan ke muka bumi ini. Pasti ada kebaikannya enggak? Aya kahadeana urang teh. Apakah orang muslim kan meyakini Rabbana ma khalaqta hadza batila, tidak ada yang batil, tidak ada yang sia-sia. Jadi orang digubrakeun dilahirkeun ku Allah ka alam dunya teh pasti aya manfaatna gitu. Gubrak lahir budak teh lolong aya manfaatna. Nah ya, gubrak lahir budak teh teu bisa ngadenge aya manfaatna aya. Gubrak lahir ka alam dunya syukwan. Aya manfaatna aya. Rabbana ma khalaqta hadza batila, sahanteuna nu pasti mah manfaat pikeun iman urang. Gitu. Kan syukur eta teh dijaga panana teh.
Simkuring gaduh rerencangan sul keluarga genepan tunanetra sadayana. Nu hebat pan orang tua, nah. Sugan dipikeun henteu, aing teh lolong deui boga budak teh. Pikeun we henteu, Bu. Sukses sadaya para putra teh didik tah ku ibu ramana teh pada orang kampung, orang gunung. Jadi pengusaha. Ya. Malin aya hiji deui tah orang Majalaya, gaduh putrana 4, anu 2 mah lolong tah tunanetra. Anu jadi PNS nolong kira. Ada bentah henteu. Kersani Gusti Allah. Sabar pan eta sekolah teh. Tah urang kudu syukur. Kahayang urang harita gubrak lahir ka alam dunia dirawu tah ku indung urang teh. Diurus dididik ku bapa urang teh. Rek teu syukur kumaha ulah ngaleungit kahadean nu jadi indung jeung bapa. Sahenteuna kitu atuh urang syukur kanu jadi indung jeung bapa teh. Jangan melupakan kebaikan. Eta cara syukur nu kahiji teh ulah ngaleungit karena kahadean tah kitu nganuhunkeun teh berterima kasih kepada orang tua itu adalah tidak melupakan kebaikan orang tua kita. Nah, ya, sok urang teh gedaek nganuhunkeun tidak melupakan kebaikan itu kan mana syukur itu ya, mau berterima kasih, mengakui kebaikan jasa kebaikan orang tua kita dan tidak melupakan jasa kebaikan orang tua kita. Sampai kan Rasul menyebutkan la tahkiranna minal ma'rufi syai'an, kamu jangan menghinakan kebaikan sekecil apapun. Tapi dua level dasar dina bersyukur kepada orang tua, mengakui kebaikan orang tua dan tidak melupakan kebaikan daek nganuhunkeun atuh. Ya, jeung teu mopohokeun. Lalu apa sih yang harus kita lupakan? Yang harus kita lupakan dalam rangka bersyukur kepada orang tua itu adalah melupakan kesalahan dan kekeliruan orang tua kita. Ya. Karaos pan urang ayeuna tos gaduh putra, hoyong adil teh sasah teh. Susahnya hanya ade ka anak teh. Ya. Urang geus ngajangjikeun nepek duit can aya. Kayak pangbesekeun sapatunya upami ranking ka hiji. Ranking ka hiji lah ya duitnya can boga ek meuli sapatu cek kumaha tah. Rek ngabohong. Ulah didik ngabohong. Ya, lebaran budak boga 5 leutik kene hayang meuli baju lebaran. Nu hiji nu 10.000 lumayan. 50.000 cari kadil teh hese. Tak ulah suudon ka indung jeung ka bapa teh da hese pan urang teh ngadidik tah nya. Berusaha untuk adil di antara anak-anak kita itu bukan perkara yang enteng. Karasa pan kurang ayeuna maka banyak yang disembunyikan oleh orang tua kita. Kesulitan-kesulitan itu tidak disampaikan kepada anak-anaknya. Seorang ayah tidak menyampaikan kesulitan terhadap anak. Yang penting mah budak teh bagja, yang penting budak teh tenang. Mun sakola sok asal ini teh ka sakola. Urusan bayar geus tong mikir. Bagian bapak eta mah. Bagian emak eta mah. Sok maneh mah sakola we nu bener. Ya, ayo budak mah uniko, ya, usaha nipu kolot, duit bayaran pakai beli rokok, atau usah tahun nunggah ke sekolah, ayah nu gitu, ayah, gue segala dijualan, jangan modalan budak ke pasantren, itu, di pasantren ngadon kabur wae, lohor ulin. Nya itu kitu we lamun libur teh padahal balik teh peuting duit bayaran teh disetorkeun Gusti ya. Jadi susah kita untuk adil kepada anak-anak kita. Maka ketika tadi ada kekeliruan, kesalahan dari orang tua, dahulukanlah memaafkan. Lupakan kesalahan orang, ulah nepikeun kana teuli pada harita keur lebaran teh dipangbelikeun sapatu, keur lebaran teh dipangbelikeun baju, ngarasa indung bapak urang teh pilih kasih kitu nya. Ada si teteh nama dipangmeserkeun acuk anu sae nu 100.000, ari abi manganu 20.000 nyeri teh ka bawah nepikeun ka kolot. Sudi abrak-abrakan nganjang kanu jadi indung tah ulah kitu dendam ya. Ada yang bercerita Pak, ya, Bu, ya, dulu itu di Jawa Timur, ya mah, lain di dionya, itu semua negeri itu pernah dia kunjungi, tapi bertahun-tahun dia tidak pernah mengunjungi bapaknya.
nyeri hati sana diapi lainkeun kudu jadi bapak. Ori lanjuk-lanjuk mah sakola plus ari manehna mah salah sakola we sudah odob cenah. Susah mikirna gitu. Tapi ternyata yang sukses itu yang tadi. Katakan kapeurih teh pan jadi kahadean. Tapi dia neuteuli eta mah nyeri hati cenah ku si bapak. Nya ulah kitu atuh. Bagaimanapun tetap ada kebaikannya. Lupakanlah kesalahan, kekeliruan dari orang tua kita. Karena kita rasakan sulit untuk berbuat adil kepada anak-anak kita. Urang geus nyieun aturan. Pokoknya lamun anu kuliah rek dipangmeulikeun motor. Tapi kan dia jigina pan teu sarua. Harita urang keur boga keneh jabatan, pangmeulikeun motor teh panu mahal. Ya. Gitu, beli 50 juta, 40 juta, bagan si bungus udah nges pensiun. Kabagan motor teh jaba nu urut deui pannya. Tuh. Kadang pan nyeri hate, hese pan. Kan Allah kitos ngagambarkeun sulitnya berbuat adil terhadap anak itu seperti keluarga Nabi Yakubnya. Hese pan nyeri hate teh dulur-dulurna Nabi Yusuf teh. Pan nyeri hati, si bapak mata adil, pilih kasih orang picen we Yusuf teh, pan gitunya, hese, gitu. Tapi kan akhirnya sesuai dengan perjalanan waktu kan mereka akhirnya minta maaf kepada orang tuanya, ya, minta maaf kepada Yakub. Nah, diantara kita bersyukur kepada orang tua, lupakanlah kesalahan kekeliruan orang tua kita. Karena kita rasakan sendiri di dalam kita membina rumah tangga, mendidik anak-anak kita. Di awal ini kan susahnya, da ilmu teh datang nanti nuturkeun geuning, ya. Ilmu rumah tangga teh ujuk-ujuk bisa 100%-nya. Meskipun geus gelar profesor, doktor, ari geus mimitian rumah tangga mangga diajar teh 0 deui. Ngurus budak anggar diajar teh panti 0 deui. Urang boga budak 5, sarua kitu kabeh sifatna. Beda. Rezeki teh beda, sifatnya beda, kelakuan teh beda, banyak karakter nggak sama. Ya. Pan kudu sabar ya, pan orang teh ngadidik nanya. Sulit untuk berbuat, ya bisa jadikan kita ada kekeliruan di dalam mendidik anak. Nah kita pun harus menyadari kondisi itu ketika kita merasa tersakiti oleh orang tua kita, dah lupakanlah. Matak nalika urang ngadoa ka Gusti Allah, Robbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, sing ikhlas ngadoa teh. Sing ikhlas urang ngadoakeun ibu Rama teh. Kumaha ikhlas ngadoakeun ibu Rama teh? Tong diinget-inget deui kasalahan jadi indung jeung bapak urang. Lamun urang masih keneh neuteuli kana kasalahan ti indung jeung bapak urang, can ikhlas eta teh urang ngadoakeunana. Itu sok diajar orang tanya itu. Dah kita itu sebetulnya anak kan bagi orang tuanya. Karena tadi kan kewajibannya itu sepanjang hayat. Ya. Ma apa ayeuna yusan tos 80 tahun. Nah, eureun kitu ngadoa Robbighfirli wali waladaya. Seren teu? Teu tetepnya. Tetep panengaran teh Robbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mun aya incut tarikeun eta teh ngadoa teh. Tanya mun ku incut teh, nah nin buat maca keneh doa eta. Kitu terangkeun pan kitu, tah ngadidik hade kanu jadi indung jeung bapa. Itu panin batos aya gitu. Mana oge, ibu ramana ge nya, tapi kan aya keneh nin teh anggar we kudu ngadoakeun tuh, ngadidik teh teh. Ya, kaincu teh gitu, ngajarkeun sholat sok langsung praktek, bacaanna ditarikeun, bisa 3 poe ge geura. Ya, berdoa pun sama seperti itu, ya. Aya incu teh udah ajarkeun ngadoa babarengan, Robbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani, sing ikhlas, leungiteun tadi perasaan ngarasa dinyeri ku indung jeung ku bapa teh. Ikhlaskeun diri urang nalika ngadoa Robbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tah nu kaopat cara syukur urang ya kanu jadi indung jeung bapa teh nyata ngadoakeun teh ya. Mahal teh ngadoa hese teh dah henteu atuh ya. Itu ieu teh sigana geus jadi doa wajib kuduna mah
sabada salatnya kada sapaket pan urang ngadoakeun indung jeung bapa teh nya dan tawis pan doa anu tadi teh Robbik firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ya. Jadi ikhlaskan di dalam mendoakan kebaikan untuk mereka dan melanjutkan kebaikannya. Taeta opat cara syukur kalau jadi indung jeung bapa hiji nganuhunkeun ya nu kadua nah tong ngaleungit kana kahadeanana anu katilu pohokeun we kasalahan kakeliruan indung jeung bapa urang anu kaopat kumaha nah terus we ngadoakeun kahadean jeung istighfar pikeun indung jeung bapa urang. Terakhir bonus dina surat Al-Isra ya ieu pan qada ieu mah jeung ihsan teh kumaha wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ngagambarkeun imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Padahal gede pisan pan gogodana tadi lamun seug indung bapa urang teh tos uzur geus terempo saur Gusti Allah fala taqul lahuma uff. Jangan mengatakan uff eta teh merupakeun bahasa tubuh sarosna mah ya. Karek ngadilak ya roman muka sudah berubah saja ya itu teh sudah termasuk indung geus datang teh datang deui lah riweuh teu kadengieun ku indung mah Allah mah maha uninga geus manyun we aya mitoha datang teh kate ulah kitu itu sudah termasuk atau dari WC mah sagala diberesan gerak gitu kan apa puguh pan kurang teu kaurus pan imah teh nya seuseheun namru kumbaheun namru imah pabalatak datang indung sagala diberesan ulah kangenahan ngadon terus walajo drakor ibu teh kira-kira mempengesi emak alhamdulillah bisa senang-senang ulah gitu tunjukkan ya roman muka yang baik ya itu itu bahasa tubuh ya komodei pan tadi geus rerempo siga kitu mah aduh pica capekeun teh moal poe teh aya ngomongkeun teh apalagi wala tanharhuma janganlah kamu membentak terhadap keduanya nada kita lebih tinggi pan gogoda tadinya ngurus indung teh nya harus bapak anu geus rerempo pan yang teh nyarekan hese di papatahan teh tanda are saya tamandi hese gitu kumaha pan hayang ngacorowok pan eta teh ya pal baheula ge urang hese di tamandi ku indung teh kadon ngablu we terus kita ngaji kadon ulin pan jecerewekan pan indung urang teh baheula kitu sabar terus tah diajar pan urang teh sabar teh pan panjenengan teh Gusti Allah teh fala taqul lahuma ufi wala tanharhuma atuh kudu kumaha wa qul lahuma qaulan karima ucapan anu ngamulyakeun ya tahan ka embek urang ka keheul urang ka kaseueur urang ka indung jeung ka bapa teh tetep mulyakeun nu jadi indung jeung bapa urang lamun teu dimulyakeun ku urang salaku anakna rek dimulyakeun ku saha atuh nya bapa urang teh ya pagawean mah syukur tukang runta syukur tukang sasapu tukang naon tapi kan urang salaku anakna nu bisa ngamulyakeun ngangkat harkat jeung darajatna cik atuh tong ngarasa hina boga bapak siga kieu teh sok mulyakeun ya engke bapak urang teh bakal dimulyakeun ku Gusti Allah urang ge bakal dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala wa qul lahuma qaulan karima sok ucapkeun ucapan anu ngamulyakeun indung jeung bapak urang boga gelar profesor doktor sakola luhur anger balik ka imamah ya nu dimulyakeun teh indung jeung bapa urang teu bisa pak abi teh tos profesor tos doktor bapak mah nyaho naon nyeunih teh nu jadi indung jeung bapak teh ya kamu geus dasar emak mah teh sakola nyeunih teh nu jadi indung teh
pan maneh teh nya emak teh sakola tapi maneh bisa sakola luhur teh gara-gara emak nu teh sakola. Pan kitu. Rendahkan hati kita itu, diri kita di hadapan orang tua kita. Tak ada yang hebat. Kita itu di hadapan orang tua, tak hebat. Ya. Wahfid lahum janaha zulli minar rahmah. Kita harus menunduk di hadapan orang tua kita. Kita punya gelar, punya jabatan apapun. Ketika sudah bertemu dengan orang tua kita, rendahkanlah diri kita di hadapan orang tua kita. Jangan sampai nada suara kita lebih tinggi dari mereka. Ya. Wala tanhar huma. Era geus boga jabatan. Hari indung orang lembur, orang kampung. Rek datang teh era ulah datanglah. Izin. Ya. Cimburing nuju alit keneh didongengkeun ku pun biang aya 2 dongeng. Ya. Dongeng anu kahiji. Ya. Dukanya duka henteu. Ngada indung pan ngadong rasanya anu bageula teh nya siga dongeng ieu teh dongeng anu mayit bisa udang deui di ajelengan kucing pan nya uluh gitu kan ya kalaman ibu dongengkeun eta ha tah sami sing goreng jadi dongengan eta ya aya dongeng cenah kieu aya nu jeneng weh jadi direktur mun ceuk ayeuna mah ya jadi direktur rek syukuran ngundang teman sejawat indung bapak nanti lembur oge sarua ya hayu mah cenah apa urang syukuran cik ieu nu ngaranna indung jeung bapak atoh teu boga anak nu jeneng sukses atoh hayang dibeja-beja teh ka batur pun anak ieu teh pan kitunya nya nu can usum kuliah pun anak kuliah di Bandung ya kuliah di kota atuh eta teh geus ngajual sawah ngajual kebon boga anak bisa sakola bisa kuliah da batur mah teu kuliah ayo geus jadi direktur jeneng ngariung pan eta teh eta anak teh geus nyiapkeun ruangan VIP lamun ayeuna bejang indung jeung bapana teh sagala tuangeun nu raos saya apa emak mangga we calik di dieu teu kedah guyub karitu nya ngiring karitu antri parasmanan di dieu we diseukeun tah sagarupina di dieu hoyong naon kirang ditambihan deui tapi kan ngaranna bapak jeung indung pan hayang gaul hayang nemongkeun ieu pun anak ari ku anakna dicarek ulah aya niat anakna alus teu ade pan niatna mah teu kudu milu antri tapi teh pan kahayang kolot kan beda ngarasa meureun cek perasaan gua teh maneh ngarasa hinanya boga bapak orang lembur orang kampung balik langsung atuh tah urang teh kudu memahami ieu hade cek urang teh can cadu eta nu pikahayang ku indung jeung ku bapak urang jadi kumaha atuh salilah henteu maksiat ka Gusti Allah tuturkeun we kahayang indung jeung bapak teh pan tadi urusan akidah wae wasahibhuma fid dunya ma'rufa imam pekedah ke kursi digeserkeun asana belah dia jadi kabeh jadi pasea ngan mah dipindahkeun ieu kursi teh pasea doraka teh kitu lah cik urang teh kudu ngelehan keun tuturkeun kahayang urang teh saila indung diri kursi dinya ini pinahkeun deui we atuh Indonesia nya tah diajar si Gawes Al-Qarni ya kita terus tetap rendah di hadapan orang tua kita pan nyeri hate ngingking teh langsung balik ya padahal pan anak teh hanyieun kahadean tapi beda pan nu pikahayang ku indung jeung ku bapa dina kaya nyeri hate kitu jumrit ka Gusti Allah udah ngerasa didolim dijabah mah di antara doa yang dijabah itu adalah doa orang tua kepada anak kamu harus ngadoakeun gua entak jaga urang salaku indung jeung bapak jaga di sana bisi ucap urang teh jadi doa tah doakeun teh kahadean sabar doakeun kahadean kanu jadi anak katurunan urang gitu ya singkat cerita dongeng teh pan si anak nanti akhirnya jadi hancur weh ya itu dongeng nu kadua
cenah mah di Garut ya teh. Ting mana raja, ting di mana gitu. Nah, aya orang mana raja, kan aya mah dongengnya gitu. Nya kitu pan budak teh bereuneuh ka kota sakola nya. Legeg mun hayang meuli motor. Mun ka mamaksa ka indung mun aya kanu dipayaham dah bener nya. Gitu. Mamaksa wae gitu. Pada deui pan aleur indung teh da salakinang geus maot. Gitu. Nya nepek we kadinya tah beuli tah jual we. Kebon teh sawah teh jang beli motor. Gitu. Ngan kitu beun ngadoa teh ngan juga paeh we kitu intina mah. Beli motor budak teh paeh. Ya. Tah hadirin rahimakumullah. Jadi aya ibrah di masyarakatna ayat-ayat anu tadi nya. Urang teh diajar mempeng keneh aya indung jeung bapa urang teu kudu baha lah. Saila eusina teu maksiat ka Gusti Allah tuturkeun we ka hayangna dan teu hese. Teu ripuh teu ngaripukeun urang. Sok teh tuturkeun ka hayangna daripada urang teh loba baha uf kela mempeng aya keneh. Maka nalika para sahabat ya, aya hiji sahabat ibureun teh ngantunkeun nyegeruk ceurik nah maneh teu ridho indung maot kitu lain palebah eta tapi kuring geus leungiteun pantos surga nu disadiakeun ku Allah di alam dunia. Eta sahabat mengemut nanti kitu matak anu masih keneh aya ibu ramana beungpeung aya keneh yu urang memulai pantos surga anu disadiakeun ku Allah ya. Sok mempeng aya ya. Sok tadi ya wahfid lahuma janahadulli minar rahmah ya. Ucapkan ucapan yang memuliakan orang tua kita. Kade bisi incu anak urang kain teh penyoo HP si emak mah bodoh teu bisa nyoo HP badado jaga ya. Sintrek anak urang ulah kitu nyaritakan ini teh sopan tah teh. Rendahkan diri kita di hadapan orang tua kita. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kan kitu dina Al-Qur'an diajarkeun. Dan jangan pernah lupa kita itu berdoa, ya Allah sayangilah mereka berdua sebagaimana mereka menyayangiku di waktu kecil. Nyungkeun urang teh ka Gusti Allah, Gusti paparin rahmat kangge pun biang, kangge pun bapa. Sakumaha abi ge dipaparin rahmat harika nuju orok keneh pan jadi kahadean we kana jadi indung jeung bapa teh. Jadikeun eta sikap perilaku ya. Pun biang pun bapa dina masa pikuna dina masana teh jadi aya rahmat kanyaah ti abdi teh ka ibu rama nyungkeun ka Gusti Allah lain malah pipah saeun ngarapa saya jeung indung jeung bapa teh jadikeun rahmat Gusti sangat abdi teh betah ikhlas ngurus ngarawat nu jadi indung jeung bapa teh meungpeung aya keneh Gusti paparin anugerah rahmat kangge pun biang ke sadayana keluarga urang teh kitu pan eta urang ngadua rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira jadikeun orok nu dipikanya kitu cik urang aya boga orok pan nyaah deudeu sagara teh jadi kahadean orok mah tah jadikeun indung bapa urang ge nu diurus ku urang aya di mah urang teh Allah maparin rahmatna rahmat ka diri urang pikeun terus mikanya kanu jadi indung jeung bapa kumaha tu datos teu aya keun pan aya keneh tadi ulah poho ngadoakeun jeung neruskeun kana kahadeanana. Ku Allah dibakal disayogikeun tempat anu mulia engke di surga. Pikeun ibu rama urang lamun seug urang istiqomah ikhlas sabar ngadoakeun Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dina hiji hadis diuniakeun kete aya nu Gusti nah habib bet kenging ieu fasilitas nu hebat ieu di surga teh. Dewalar ku Gusti Allah bistighfari waladika laka. Ieu teh kana istighfar nu jadi anak anjeun bikin anjeun. Jadi tong ngalaworakeun nya doa istighfar urang kangge ibu rama urang eta teh bakal ngangkat harkat darajat ibu rama urang ke yaumal kiamah. Hadirin rahimakumullah rupina sakitu anu kapihatur mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat kangge urang sadayana. Allah ngajantenkeun urang sadayana janten para putra anu soleh solehah anu bakti kana jadi ibu rama urang sadayana.
Allah ngampura karena dosa pendosa urang sadayana, dosa pendosa ibu rama urang, anak incu urang, katuran urang sadayana, dosa sakumna kaum muslimin. Serta moga Allah teu ngajadikeun dina diri urang teh kageuleuh, hasud, dengki ka sesama jalma anu muslim. Allahumma gfir lana wali walidina wali azwajina wali dzurriyyatina wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.